أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا kuari sepatu jeng sendalna dihiji-hijikeun, baju-bajuna kabeh dihijikeun, dibuntel segala rupa dihiji-hijikeun. Anu kamari kawawuh teh ya ngilu nguburkeun nyana, ceurik biasa komo keluarga mah. Bahkan teman deket nama sangkilang jauh ge berani nyana ninggalkeun pagawean anak untuk bela sungkawa datang. Di kuburan teh loba, di imah loba jelema. Beres nguburkeun babaturan baralik, teman-teman baralik kabeh, tatangga baralik, nyana di jero kuburan, urang di jero kuburan nu maot tadi. Geus beres kabeh, tinggal dicaritakeun bae. Bi anu maot, ki anu maot, mang anu maot, sekedar cerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna, nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinlereng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina, oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atsbat tabi'in, al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus kekersana Abah Haji Wahab nupang kolotna di dieu, Abah Haji Lukman kolot sarua, Abah Haji Tabrani kolot geus sarua, Abah Haji Muhammad di Teluk Naga tua eta ge sanes aya nu pangkolotna geus.
tapi gayana gaya ABG. Geus teu asing deui. Di planet Soleah. Para kiai, para qori, para ustadz, para santri, mudah-mudahan diparanjangkeun umurna. Diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jang ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanna, sipilna, militerna nu dina kasempetan ieu hadir nu sami kusim kuring dimulyakeun. Mudah-mudahan dibere jalan lujur, dibere arah radil, dibere karunya karakyatna, sehingga rakyat merasa memiliki kepada aparat, aparat sanajan terasa memiliki karakyat. Asal urang be asa memiliki kanyana sanajan nyana teu memiliki karakyatna. Salah tante tadi ngomongnya. Nu kusim kuring di hormat pisan keluarga duka Bapak Haji Sufari sekeluarga. Oge di dieu aya Kiai Haji Khairuddin kakangna almarhumah. Kumna keluarga nu halatir di dieu nu kusim kuring dimulyakeun anu mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah. Dina wengi sim kuring tiasa kempel di bumi almarhumah dengan sejak ngabesuk ka anjeunna dorong doa khusus ka almarhumah umumna ka para arwah-arwah anu tadi ditulis terutama pisan ka ila ruhi Haji Supendi AF Al-Fatihah. Panjeneng kiai geus di ila ruhian nyana hirup kos dugeus pae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang diundang ku almarhumah. Kadarieu cenah ieu bahwa sim kuring teh geus aya di alam barzakh. Maneh ge sarua aranjeun sarua hidup ge barakah. Kula geus ngarasakeun di alam barzakh koreng ngeunaheun nikmat ceuk jana. Nu biasa salat kuari teu kudu, nu biasa puasa henteu, nu biasa tahajud henteu kudu, nu biasa duha teu kudu, nu biasa sagala rupa dipigawe teu kudu, koreng ngeunaheun di alam barzakh teh ngeunaheun nikmat, masya Allah. Ngeunaheun Mang Haji di alam barzah teh orang daek. Teu boga keyakinan jelema ieu nya. Sakitu dingeunaheunah ge ditawaran embung keneh bae. Kuari lamun Mang Haji embung paeh ti heula. Geus kami pareh kabeh Mang Haji hirup sorangan. Eueuh sasah di dunia sorangan we deh.
Si budak naon kahayang atuh. Pae embung. Hirup bae terus embung. Ieu hayang maksudna hayang kumaha sih? Ya Allah, ya Rabb. Merenuman tak ragu-ragu teh Haji Pendi. Titah paeh ti heulambung. Jambereun boga kayakinan dirina bahwa engke geus paeh teh di jero kubur disiksa. Boga kayakinan kitu teh. Jalamun waliullah manu boga kayakinan bakal dibere kanikmatan sorga, kanikmatan kubur. Atuh mun téa mah aya malaikat maut, ieu kuari maot. Bakal pindah ka alam barzakh. Iya tuh siap. Waliullah mun ditawaran maot siap. Sebab gambaranana nikmat di jero kubur. Nah, kuari danjan deui ka Mang Haji, siap? Gideg keneh. Berarti nyana boga keyakinan aing mun pae digenjreng. Iyalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi ayatna dibacakan waja'at sakratul maut bil haq. Datang sakaratul maut nu mantak disebut sakrah teh. Hartina weureuh mabok eta teh ku nyeri-nyerina datang ka pae. Sakarate mabok. Sagagah-gagahna jelema jawara misalna datang malakal maot moal bisa leumpang. Moal sahebatna paharto paeh nehenen. Ibutin sugih modar. Teu daya teu upaya. Komo sih ieu batu? Cek malakal maot geus sih mah mun anaonan. Di ome ku malakal maut kieu-kieu. Ya Karim. Tapi lu jelas bil haqqi. Jelas tapi kadituna zalika ma kunta minhu tahid. Paeh nu sakitu hakna, nu sakitu jelasna. Geus teu kudu dicaritakeun sebab urang kuari ge keur ngahadiran 40-na berarti jelas maot. Bapak urang geus ti heula, bapak kolot urang geus eueuh, bahkan incu urang leuwih ngeheulaan ti urang, berarti bener ieu maot teh. Tapi zalika ma kunta minhu tahir, jelema arembung kana pae. Lari tina pae, teu hayang tina pae. Tah, cik Imam Ghazali nu mantak urang embung pae, urang boga iman. Boga keyakinan bahwa saenggeusna paeh téa urang bakal menang siksaan. Nu embung paeh maka bae ge kitu. Nu hayang paeh mah moal. Kos dituduh di mana diteureup jelema hayang paeh nginum baygon. Boga keyakinan ta mah. Bahwa engke aing di jero kuburna bakal menang kanikmatan kubur gegeran jadi nginum baygon. Alhamdulillah lek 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 apa ya aing cenah ieu paeh aing ge paeh nya geus kesangan ira deuk paeh ira deuk paeh teu paeh malah mah cageur nya anu mantak nginum baygon lantaran boga panyakitna bengek boga panyakit batuk bae teh naon ngaranna TBC. Lantaran ka dokter deui ka dokter deui ka dokter geus beak sagala lah cek kana aing mah geus bae paeh bae nginum baygon nya ah geus beres aing lah geus kieu barang batuk teh kalaluar tah panyakitna kuari hirup keneh ngan mantak geus ya aya anu boga panyakit TBC baygon hayangna nginum beneran. Arti dan can datang ka waktu pae matur teu bae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Salila ieu urang ngamumule awak. Udang dipandian, beuh disabunan.
macem-macem nyabun lagi Haji Pendi mah B29 di kieu-kieu teh. Cegela meureun topo meureun tawa. Wah, rapi. Pokona diurusan lah awak teh. Nginumna teh sambarangan, daharna kitu kene diurus ieu awak teh. Ketika orang muriang malakal maut datang geus lain awak urusanana. Lain awak dibere gambaran-gambaran. Masya Allah. Henteu saha, henteu saha. Awak geus poho awak. Urang ayeuna inget ka awak teh. Make baju naon ya isuk. Dahar di mana ya isuk. Nginum naon ya isuk dan lain sebagainya. Ha, iya mah lu boga duit, eh bangsa nu kieu mah teu boga pikiran kitu. Lu boga duit mah pan direncanakeun tadi dahar di Jakarta, isuk di Bogor lah. Isuk da deui Bandung lah, isuk da deui mah di ditulah di Nagreg. Isuk da deui mah di Tasik. Tah eta ukuran jelema anu hidup menengah kos kitu. Lamun nu luhur mah isuk-isuk di Jakarta. Nah, sore ke Singapura. Nah, isuk deui ka ditu ka Prancis. Nah, terus ke Jerman. Ngebledak kapalna. Apa tur fokus ka ritu? Hirup teh ya. Pejabat teh pejabat ka ritu. Pengusaha ka ritu, iwal ti santri nu teu boga pikiran kitu. Ih, kumaha manggihna bae. Santri mah teu loka rencana-rencana. Masaknya tilok air rencana jam sabar hente batur ngaji nyana masak. Santri maja kos gitu. Beres dahar, ayah dia mau timbal dahar deui. Blon santri maja. Tuh buka pikiran naon. Beres tas dahar, ayah mau timbal dahar deui. Nyana kerkia, bayah mau lepet di dahar deui. Santri mah masya Allah. Tak eta ahli sorga memerengkar itunya. Deh. Jawa hasud ke santri. Santri mah neuleu restoran anu rumbe-rumbe anu lampuna hurung herang teh kitu. Maldek. Maldek lain teu boga duit, santri mah panglobana duit tapi maldek. Oh, ieu mah ahli neraka cek teh nebe. So, jasa santri mah so. Santri mah kos kitu teu daekeun. Tapi lamun ka warteg nah ieu. Tah, ieu mah keur carita. Kuari di urusan awak ketika sakarat, masya Allah, geus lain awak, roh nu main. Roh kaluar, panon urang nuturkeun roh. Dibere awalna gambaran sorga jeung neraka. Katuhu neuli sorga, kakenca neuli neraka. Gusti Allah bakal orang jahat sakratul maut bilhaki pasti ketika orang ningali ka dia kakak tuhu senyum seri ayah nunga gak seri ledei lirikan ka kenca mengkerut nilis neraka ya Allah ya Rabbi seperti etalah gambaran maut. Begitu orang ningali kakak tuhu pas dicabut set, senyum bahkan kesangan bahkan cai mataan isin cai mataan ningali sorga numanehanana hirup sakedeung ibadah teu sabaraha tapi gambaranana bakal diasupkeun ka sorga isin cai mataan kesangan. Tapi lamun ningali ka kenca neraka gambaranana aduh hese nyaritakeunan mengkerut boro-boro kesangan geus pokona matana ge bangun molotot pikasin ialah alamatus syaqawah mun di dieu alamatus sa'adah. Taha kuari mah nu deuk diceritakeun teh roh kaluar ulah mikiran awak awak mah bakal diurusan kunu hari rup
roh urang bakalna dibawa ka mana? Awak urang mangke ge diarurusan, mulai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Beres dicekel geus eueuh. Coba cekel ieuna, geus eueuh. Coba ieuna, geus eueuh. Coba ya, geus eueuh, geus diruruh. Bawalah ka imah. Pakaian anu nempel dibuka. Duh kamari ieu make jas, kamari ieu make lepis, kamari ieu make wol, kamari ieu berbagai pakaian mulai dikumpul-kumpulkeun, dihiji-hijikeun. Sapatu anu kamari sok dipake téa dihijikeun. Sagala rupa nu di awak geus dicopotan. Pandian. Beres di pandian, langsung di boeha, di kafanan. Beres di kafanan, langsung sholat. Asupkeun ka keranda, atau langsung digotong, dibawa ke tempat anu anyar. Dibawa ke tempat anu anyar. Nu tadina urang embung tapi bakal. Kubur langsung. Awak masa datang tadinya beres. Kuari sapatu jeung sendalna dihiji-hijikeun. Baju-bajuna kabeh dihijikeun dibuntel. Sagala rupa dihiji-hijikeun. Anu kamari kawauh téa ngilu nguburkeun nyana. Cerik biasa komo keluarga mah. Bahkan teman deketna mah sangkilang jauh geh. Berani nyana ninggalkeun pagawean anak untuk bela sungkawa datang. Di kuburan teh loba, di imah loba jelema. Beres nguburkeun babaturan baralik, teman-teman baralik, kabeh tatangga baralik nyana di jero kuburan. Urang di jero kuburan nu maot tadi. Geus beres kabeh, tinggal dicaritakeun bae. Bi anu maut, ki anu maut, mang anu maut, sekedar cerita. Aduh, bagus amat eta maut. Dihajah mamah mah, bagus amat kiai anu maut. Si anu mah paeh tek aing nyaksian bangunna kitu amat. Si itu mah aing mah dasieun cerita kabeh tentang kematian-kematian manusia. Urang meninggalkeun dunia di tengah-tengah kehidupan manusia, selesai hirup urang. Jawara selesai ngajawarana, kiai selesai ngiaina, pedagang selesai dagangna, petani selesai tanina, pejabat selesai jabatanana, enggeusan ketika maot. Apakah carerik alam teu ceurik? Ekonomi tetap bae maju. Politik tetep bae maju, segala rupa urang paeh téa biasa bae masalah. Teu aya nanaon korenganan urang téa ngamimitian hirup nu asli bae di jero kubur. Kuari mah biasa bae, biasa masalah. Engke ngamimitian hirup setelah urang paeh, aslina urang ngamimitian hirup ketika urang geus aya di alam barzah. Aya nu ceurik alam moal aya. Gunung ceurik henteu, tangkal kayu ceurik henteu, langit ceurik henteu, bumi ceurik moal. Hiji bae anu ceurik alam ketika maot waliullah, ketika maot alim, mautul alim, mautul alam. Ketika seorang wali Allah maot, komo rasul mah, komo nabi mah, kabeh merenung. Saha gantina di dunia, saha gantina di bumi. Ketika bupati maot, bumi ngejebian. Ketika gubernur pae, langit geus kieu bae. Ketika Haji Pendi modar, hahaha, cak Batung ini giliran gua. Wanu sedihin, wanu sedihin, sahiji-hiji acat. Hanya ahli Allah nu dipake kesedih ku alam. Milu cerik, bumi cerik, langit cerik.
rimbasakeun kabeh. Saha ieu nu bakal neruskeun di luhur bumi? Nyana terus bae ngemonitor leumpang ka mana, ngalengkah ka mana bumi nyahoeun ka ahli Allah. Selain eta eueuh nu diceuk-ceurikeun. Masya Allah kabeh. Tah, selesai dikubur tahlilan. Terus tujuhna terus batang puluh kayak ngeratus selesai geus kabeh lah bae fotona riwayat hirupna ditendeun lah dina agenda geus agenda masa hidup dideuleuan ku anak dideuleuan ku salaki dideuleuan ku handa tolana ku tatangga jeung ku keluarga tutup deui sakitu hirup urang teh kan sakitu tah kuari mah ieu sapatu-sapatuna yuk urang sedekahkeun sugan aya nu mileuleuhkeun supaya jadi ganjaran baju-bajuna urang sedekahkeun supaya jadi ganjaran selesai geus kabeh. Nah, nu tatadina ieu harta teh nu manehanana, manehanana geus ka kuburan, wari jadi ahli waris, hak ahli waris. Nyana geus urusan. Geus sesa kitu tah. Nu jadi pertanyaan teh, dunia mah selesai diurus. Beres segala rupa eueuh nu ceurik, eueuh nu mileuleuhkeun, eueuh nu sedihkeun. Tinggal urang ngamimitian hirup di alam barzah. Bakal ditanya, sabaraha taun maneh hirup di dunia? Maneh teh dibere umur pake naon umur? Maneh dibere dunia digunakeun naon eta dunia titipan aing? Maneh boga ilmu dipake naon ilmu teta titipan aing cak Allah teh? Pernah nyinaon maneh di dunia, pernah melakukan naon maneh di dunia anu bakal jang bawaan ke akhirat. Renungkeun ku urang ngamimitian hirup aslina urang teh ke di alam barzah kuari mah hirup lalaga semu hirup numantak aslina hirup mah ketika urang boga ilmu kemudian urang ibadah ka Gusti Allah geus nikmat ngarasakeun ibadah eta geus asli hirup. Lamun can ngarasakeun ngeunahna ibadah eta mah kamangmang ngaranna. Ririwa. Tah ieu bangsa ririwa ye. Ieu ririwa ye ririwa kredit. Pirida ririwa kreditan ye. Tuh. Sebuah renungan bahwa seperti etalah tamat geus hirup di tengah-tengah kahirupan manusia. Urang ninggalkeun alam asuk ka kuburan selesai urang ngamimitian hirup teh di dinya masyaallah kan tetapi horenganan aya lawang-lawangna jang menuju neraka aya lawangna jang menuju surga aya lawangna Kanjing Nabi nyaritakeun jang menuju surga nu boga indung bapa tah indung bapa teh lawang surga. Teu kudu hese-hese lamun urang hayang ka sorga kemudian boga keneh indung bapa eta adalah lawang sorga. Deketan ku urang indung hidmat ku urang indung deketan ku urang bapa ladenan bapa paeh urang geus eta teh boga lawang sorga nikmat pamajikan lawang sorgana salaki asal pamajikan diridoan ku salaki geus bual ka mamana sorga. Sakitu lawang mah. Ihi, nu mantak ieu Hajah Umamah. Hajah Umamah Makiyah. Cik kula mah Hajah Umamah Makiyah mah ahli surga. Gila geus mah pokona mah geus teu kudu diaminan ge surga. Sebab salakina ridoeun. Ya Allah nyana mah keur hirupna geus nawaran kawin atuh ka Haji Supari. Walah walah. Sorga, ayah ridho ya nama. Masya Allah Karim. Yes, kula jaho teleponan nana. Waduh, mani indah.
waktu di Mekah kan kula babarengan jeung Haji Supari, ieu kula nu mantak haju datang ka dieu jeung keluarga gara-gara mah nyana mawaan baso bae. Di ditu di Mekahna ke segedeung-gedeung mah baso, segedeung-gedeung mah baso. Asana Haji Supari wali meureun yeuh. Da maksudna kieu pan di ditu mah baso, meureun nyana ka Jakarta ngalengkah meureun. Heuh, meuli baso ke deung baso Haji Supari sih bilang baso di mana yeuh? Gorengan dan di sisi jalan aya tukang baso. Tapi ieu hebat kana mawaan baso bae. Ya Allah ya Rabbi. Tah begitu sababara poe deui ka Bali eta aya telepon doana cenah istri teu damang. Oh masyaallah. Beladina masuk ICU. Ya Allah ya Rabbi. Rada lain deui rarasaan teu ngabejaan bae ka Haji Supari. Asana ulah sok aya kos kitu tah asana ieu ka dieu asana sok aya kos kitu mendek aya tadi kula mah de ka mana ka haji de ngalayat ngalayat ka sa ka haji anu salah nu muriat nyana geus ieu bae mal kebal tah nu dilayat cenah. Adi kula sok kaya kos kitu tah. Sadis di lain ku ka haji becana terenggeusan. Yeus, sia masuk macem-macem. Aya nu cageur langsung. Aya nu pae. Lolobana pae. Tuh, seumung dilayan. Seumung didoakeun berarti. Japeh mah bakal. Blon mah budaknya. Ya Allah ya Rabb. Nah, begitu menang kabar deui, ya, saya baguslah, kurang iiraha ge maot. Tapi anu pake kahayang kurang maot mawa iman Islam, tur dihampura dosana sakitu, guys. Urang macaririk nyana mah keur seserian di jero kubur. Ya Allah ya Rabbi ingat ka Buya bae Cidahu, anakna maot sacaririk kabe Aisyah kunaon yang jadikan anak aing. Cak Buya kabeh kaget. Emang kunaon atuh anak aing mah Quran talar, salat terus bae, ngaji terus bae. Aji nya asup ka kuburan atuh aya Quranan di awaknya. Aisyah. Heeh, oge nya. Kan. Ya aja mamah maot ih, ngabakti ka salaki, salat teu pernah eureun, ngaji terus bae. Jeung kula kadang-kadang aing ka Cilongok sok ngobrol, ngeunaheun ngobrol lagi tara aya naon-naon. Maot set dijengcerikan ku Haji Pendi atuh blonan Haji Pendi dijengcerikan ahli sorga ji bontet nu buku doi pikiran mah awak sial tolol ya Allah ya Rabbi tapi manusiawi beureunnya urang teh sedih seperti etalah manusia sedih padahal mait mah anu dicencerikan ku urang keur seserian jadah mah ahli Allah mah seperti eta ya Allah ya Rabb. Nah lawang sorga ketika urang boga indung bapa eta lawang sorga seorang istri lawang sorgana adalah suami masya Allah karim lamun hayang nyaho lawang sorga eta mun hayang nyaho lawang sorga yatim piatu eta adalah lawang sorga. Kebelah dina lawang sorga tuh masjid tuh pondok pesantren majlis taklim Allah geus jadiakeun lawang-lawang sorga masya Allah aya jelema maot sanggeusna maot di urusan waktu keur di alam dunia na ya Allah ya Rob sederhana sholat sederhana biasa cara urang puasa ngan Ramadan hungkul tahajud kadang tahajud kadang teu loloba teu duha kitu keneh begitu manehanna maot biasa bae nu nganterna ge teu loba tetapi aya seorang waliullah ngaranna Ahmad nyana osok bisa neropong ketika jelema geus maot lain saurang nu bisa kitu ambalaya ambalaya. Orang ibadah ge kan macem-macem. Ibadah maca selawat biasa. Aya nu maca selawat make metode. Ah, Ji Wahyu.
Tajen Nur dibere ku kula sholawat di Madinah. Menang lima doang. Nya nama menang lima, Haji Wahyu tujuh, Haji Nur lima, Haji Pendi mah menang hiji-hiji aca. Tu menang hiji-hiji aca. Kakarang hadiah deh, ilah beda ibadah pakai aturan khusus. Atu lain deh. Sebab geus mengandai ruh. Urang maca sholawat biasa mah atu 1000, 2000 babari. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim atau Allahumma sholli sholatan kamilah atau atu kararuan. Bere ku kula cara ye kieu maca sholawat meunah ngaji kieu. Coba macana sabar 4444. Ye kecil jeung selama 8 hari kecil gitu. Ye kula ge sok maca 1000. Geus berarti 2 kali ye kula maca. Hayo geus maca. Hayo. Ka Madinah ka masjid kabeh. Ila hadratin nabi. Hiji tapae. Hiji Nur. Ila hadratin biasa. Allahumma shalli. Dua temodar. Eta sa mobil 50-an. Nu tamat kabeh. Daya Haji Pendi Majik. Kula mah teu maca. Emang kula nyaho cenah ya awak. Asal aja. Jadi di antara 50 pangbloona nyana. Ibadah teh kos gitu. Hayangnya sekarang jauh jahar hese cenah ibadah. Ulah disangka babari ibadah teh kurang mungkin ibadah biasa mah tuh gampang tapi make cara tersendiri ternyata hese. Orang zikir, zikir 1000, 2000 babari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kau majib pendi mak ayat cawu. Illallah, illallah. Nuka dulu nak cawu, mana ya cawu ya? Atu kuat sama 1000 ke? Bangsa geluk belon kabeh. Tapi make cara tersendiri. Boro-boro 1000, boro-boro 100 menang 10 ke? Wallahu a'lam. Ilah dek naikkan derajat. Agus di Allah teh kudu boga guru aya nu ngatur cara maca sholawat, cara zikir, cara maca Quran. Babari maca Quran nu biasa mah tapi maca Quran anu asli sesuai jeung aturanana, lain makharijna, lain suarana, lain lagamna, tapi sesuai jeung pembacaan Kangjeng Nabi. Ieu nu arese. Aya guruna kos kitu teh. Nah, para jamaah kaum muslimin dia mah cerita. Lamun kula tadi nyaritakeun di pengajian Imam Badawi mah ketika di zarahan teh bisa kadanya sorana. Imam Ahmad Kabiru Rifai sami ketika di ziarahan teh bisa ngajawab. Bisa ngajawab. Jing para wali-wali Allah. Nah, ieu aya hiji jelema nu tadi dicaritakeun teh biasa bae ibadahna mah. Tapi barang ditawajuhan ku Imam Ahmad, masya Allah, kerdiup dina kursi anu wah saya cerita ke nana di surga kerseserian baik. Akhirnya ditanya, ayat iya boga amal naon bisa hebat ki? Tidak ikut ngajawab. Sugan sholat, sholat kula bicara biasa baik. Puasa biasa puasa biasa baik. Sugana tu sodakoh sodakoh biasa baik. Kula mah haji boga amal naon atuh hebat kieu. Kula mah ngurusan indung hungkul. Ai kitu kula indung kula muriang ku kula diurusan makula teh. Wayah mandian di pandian, wayah dahar di huapan. Wayah salin di salinan paling paling kula minta izin mak kula dek sholat heula nya tuh tas sholat bae teu kaburu sunah sunah acan ngurusan emak deui kadang-kadang kula mah ieu bae di hareupeun emak beusi hayang nginum teh beusi hayang dahar teh beusi hayang salin teh beusi sagala rupa kula ngurusan emak 7 tahun geus we kula ngurusan mah lillahi taala ngurusan teh teu hayang nanaon ngan ngurusan mah lillahi taala geus sakitu masyaallah emak maot
akhirnya menang 2 tahun kula maut. Iya, ganjaran ngurusan emak ternyata kula geus aya di sorga. Mustika eta emak teta lawang sorga. Untung jelema nu masih keneh boga emak. Geus kuari mah, geus nyaho kieu mah yeuh datang urang. Mah diusapan. Naon sih ngusapan? Cek kiai ge cenah ngurusan emak. Atuh mah mah sehat keneh, atuh kajen mah sehat, naon kurang mandek urusan mah bae, ieu mah hayang kitu jam mah can gering. Kukala dek di urusan nu penting mah tas ngusapan mah kudu. Sia naon ieu ngurusan, kurang mah ngurusan mah bae yang beli sekupi mah. Sama lain ngurusan sama garong. Iyalah jelema nu ngurusan emak, masya Allah karim. Mantak inget ke abah. Abah ya, abah kedatangan santri. Sia, iya. Cak abah kan si abah ya. Nges kebal amat teka dia. Iya, kula ditinggalkan ku abah. Aju, emak tinggal hiji-hiji na muriang. Tah, kata mustika cak abah. Urusan ku sia. Ulah ditinggalkan. Nges eta mustika mun hayangnya ho mustika. Eta. Mana aja pengen ini mustika teh keris. Nyana mah otak napa ngeres. Nyana mustika teh keris. Di mana ge keris ambalaya? Wow, menang melian di rawa bening. Ambalaya lo, Bah. Keris malulu di mana? Tak yalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nomor kedua aya deui ieu mah kisah-kisah nu kararitu bae. Hiji jelema biasa bae ibadahna mah. Sarua jeung tadi. Tetapi barang maut, masya Allah, eta mah aya cahaya. Tidak tilu poe teh cahaya kaluhur kaget kabeh. Ketujuhna aya di cahaya, ke kadang malam Jumat aya di cahaya. Akhirna kaget ikut cahaya datang ka muncar kieu yeuh. Akhirna ayalah nu nawajuhan, begitu ditawajuhan sarua, masya Allah. Geura aya di tempat anu indah. Ditanya tentang ibadah amal naon amal teu daekeun ngabejaan ngabejakeun tapi ternyata akhirnya ngabejakeun cek nyana kula ngurusan abah kula setruk teu bisa leumpang akhirna kakak kula nu sejenna sararibuk tinggal kula bae diurusan bae cenah ku kula abah teh kadang digandong ku kula kada 3 tahun ngurusan abah terus tes abah maot atuh kula mah biasa bae. Diladei ka maot tah ku ari maot tah amal-amal nu diperhitungkeun teh eta 3 tahun ngurusan abah masyaallah cakul nyaho kitu mah nyaho kitu kula deuk bebeakan sakitu geus teu pati bebeakan budaya teu kungeunah geudah-geudahna ngurusan kolot tah ieu istimewa lumantak ieu ka anak Haji Supari lawang pertama geus eueuh lawang pertama geus eueuh anak na ye tinggal lawang kedua nggis urusan kawinkeun eta urusan ngaran ya Allah ya Rabbi nggis mulai tikuari tawaran emang abah geus hayang para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah madak dina hadis Tirmizi teu diceritakeun ku kula hadisna lawang surga bagi nu boga indung bapa cak Kanjeng Nabi eta adalah lawangna ketika pamajikan lawang surgana salaki geus mal misret asal maot ridoeun salakina dosa-dosa nu sejen dihampura eta babarija sajawe mah mantak geus we ulah datang ka raheut salaki sakitu mah geus hirup di dunia jadi pamajikan ulah datang ka raheut salaki mantak make baju ge kudu bebeja ka salaki ulah make baju ieu resep teh ka henteu ulah ganti. Anteun ieu ye. Ih, teu mangkos barong. Ganti deui atuh. Nu ieu ye, nu ieu teh ge. Teu teresep beulikeun atuh ka. Tah sia mah tungtungna sok kaju kitu. Tah eta. Sagala rupa bebeja ka salaki. Make baju ieu resep teu kaka. Resep, geus. Ieu mah teu aing resep make baju kos kitu, bangunna sia mah gendut. Ulah maka baju eta blah pajeun mun mun penting mah tukang ojek resepeun bae geus anu teu salah takos kitu salaki masyaallah asal salaki resepeun geus sorga lawan sorga muka sakitu
Eta geus lain rahasia teteh kos kitu teh tapi eta masyaallah kasalaki teh. Digerokeun ge. Neng. Kos teu teu ngadenge teh tolong. Neng. Geus tilu kali neng. Naon mungang neng neng mungang neng neng. Lain ieu kakak yang kopi. Atuh nyokot. Geus teu boga cokor bae. Pemajikan puara ieu. Ya Allah, aduh bahasa cokor mah pondok mah kos gitu mah. Ya Allah. Geus aja dah tuh, salaki nyokot sorana. Nyokot di kopi bangis aya tah. Aja naon deui itu. Sugan atuh sugan aya naon ieu nu garing nu garing. Tu aya tu di kamar. Coba pang nyokotin, emang teu boga leungeun. Ih, di pemajikan puara ieu mah. Tah eta kos gitu pan senep teh salaki teh senep. Tuh, nu kuduna masalah ki kopi kek tenang hayang kopi naon kakak. Wih, kapal api aya, kapal meledak aya. Tawaran. Ikeur nyaritakeun lawang sorga, ya Allah ya Rabb. Pokona asal pamajikan maot salaki rido selesai. Geus harapan sorga teh 90,9%. Awewe mah kos kitu bae. Ya Allah, ya Rabb. Dah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maut urang di tengah-tengah kehirupan manusia berarti selesai hirup urang. Selesai hirup urang teh di dunia, di bumi. Ternyata horeng urang ngamimitian hirup di alam kubur, hirup nu asli. Bakal ditanya umur urang, sabaraha aing mere umur ka sia? Digunakeun naon salila hirup sia? Ngesiap encan urang jawaban eta. Sabaraha aing mawa mere harta kasia dititipkeun kasia digunakeun naon ku sia salila di dunia harta aing emang usia tandana lain urang urang maot eunuh dibawa jadi milik batur geus paeh mah milik anak milik ahli waris anu ngerina nu ngerina harta dibagi ku ahli warisna urang mah di jero kubur halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Kamu ngerenung kadinya inggis di luhur mah perebut harta lain perebut dibagilah siasa kitu siasa kitu siasa kitu beres selesai inggis tapi horenganan lubogana mah halalna dihisab haramna disiksa. Renungkeun ku urang ngamimitian hirup di jero kubur masyaallah karim. Ilmu aing mere ilmu ka sia bake naon emang ilmu sia ilmu aing ku aing sia dititipan ilmu sia bisa maca safinah bisa maca takrib bisa maca fatul muin bisa maca tafsir dipake naon ku sia ilmu aing ayo ge kampanye. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah aslina seperti eta segala rupa bakal ditanya naon lu pernah diperbuat ku anjeun lu bakal jang ka akhirat masyaallah perjuangan ka akhirat teh naon urang ke waktu di dunia bakal ditanya naon lu pernah diperjuangkeun ku urang ialah sebuah renungan. Ketika almarhumah maut urang kumpul di dieu ternyata diundang kumanehanana kula hanya sabab hungkul nyaritakeun tentang ngamimitian hirup di alam barzah nyana nu nitah bejakeun kula geus ngarasakeun di alam barzah Gusti Allah tinggal nunggu waktu bae guru kula di Banjar sehat minggu kamari babarengan nikahkeun minggu ke ieu geus teu aya. Ya Allah, keur hitbah teh ngalamar, balikeun lamaran ka ditu, keur dahar sahuat dua huat plek teu aya. Kumaha coba umur mah sehat teu aya keluhanna naon? Waktu dicabut bae ku Gusti Allah. Nah, jang sebuah renungan, ulah asa maneh urang sehat, ulah asa maneh urang gagah, ulah asa maneh urang teu kaya, ulah asa maneh urang segala rupa waktu maot bae. Sedengkeun begitu maut karak awal urang mulaian hirup nu asli di dieu. Eueuh nu milu ka jero kubur teh iwal ti amal. Amal urang teh ngingintil bae.
ngintil deris namun bagus banyak kasepnya sengit namun jorek ngintil baik kurang ke dikubur saya itu batur mana iya itu tuh buka batur kos iya kuat di dunia sok macem-macem saha batur mana jasanya di Cikupa mah karara sep kok ima jorek amat iya tanya deken si mbak nyedekin si mbak oh iya kula ajaknya anu susuna onjol jeng baso teh ya ditataan ku jana hiji-hiji jadi kula iya teh amal anjen amal manih ah jadi kosiat dumungan manih iya amal na kosiat idit ya kaditu ih mal bisa ini timimiti ayana sekedeng deh bakal datang malaikat munkar nakir be isuk pageto bakal ditimbang kula deuk milu bae ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim kula deuk milu bae ya Allah ya Rabbi deuk kumaha tamat teu bisa ingkah milu bae jeung urang Gusti Allah tapi lamun amal urang bagus da kasetnya sengit saya ieu teh batur maneh asana kaset amat jadi dunia mah paling ge boga batur teh modal Haji Pendi jakos kitu nya nama akur jeung disolehar ngan eueuh buntutan doang ajak pas gitu iya bako kaset amat oh iya teh sholat nu lima waktu puasa Ramadan sodako tahajud duha sholat hajat zikir baca Quran nah iya dibentukkan seperti kula teh amal anjeun teh alhamdulillah hirobina sakedeng deui ke bakal ayah malaikat munkar nakir nanya ulasin kula nu bakal ngejawab tenang kula nu bakal ngejawab engke bakal ditimbang amal kula bakal milu ulasian ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim kula bakal milu pokoknya tenang weh kula selalu milu sampai ke sorga iya Allah ya Rabbi senang amat tak nyaritakan senang gitu tengginahin coba-coba orang nyian kesenangan nah malam iya jam 2 hudang nyian batur jang dikubur pan urang ieu kuari ieu saha jelema nu hudang ti peuting tahajud jero kuburanna bakal ngacaang jero kubur teh bakal caang ku hudang ti peuting tahajud nah eta kan geus nyaho tah geus nyaho lamun hayang caang di jero kubur berarti ke hudang jam 2 insyaallah cak kiai ge jang nyangan kuburan ye nyaho sok nyaho pake tu aing paeh mandi urang wudu urang Allahu akbar jang nyangan kuburan ye aing berarti boga keyakinan tah. Tapi lamun kieu mah udang jam 2, cak kiai ge nyangan kuburan. Lah isuk bae lah. Malam ieu mah mau tunduh keneh cak kiai. Isuk bae isuk. Isuk udang deui. Tideuleu jam 2, ge bae jam 3 abeh deukeut ka subuh. Kan ngeunaheun deukeut ka subuh mah abeh terus ka subuh. Urang malakah lanan tungtuna mah henteu bae. Malam ka 3 ingat cak kiai ieu mun udang tipeuting tahajud nyaangan kuburan cak kiai aing mun udang aja tahajud caang kuburan engke bae lah jang ora keneh ieu pas mah teu boga bagian berarti ah di jero kuburanna poek di jero kuburanna poek nu hebat bae nu hebat kiai ieu aya seorang waliullah didinya dikubur haju aya jelema tepati bagus dikubur di sisi nana cacaangna kadinya tah cacaangna kadinya milu nah balikan deui lamun aya jelema disiksa deui di dinya tah haju urang dikubur di deketnya gandengna kadenge gandengna nah Haji Pendi kan geus mesen bae cek nyana aing deketkeun ka jawara abeh kadenge genjreng-genjrenganna nah nyana geus wasiat ka anakna kubur saya di jawara anu aya tadi pondok mah jawara tilok salat sok mabok bae tukang maling teh aing kubur di dinya cek kana atuh malaikat geus senangan akur ieu mah cek kana ya geus tah eta lah para jamaah kaum muslimin tak aya anu wasiat aing mah kubur bae deket mang anu aing mah kubur bae deket kiai anu aing mah kubur bae tah milih kuburan mendak abah almarhum Ki Amin teh hadam abah urang Karawang nyana ibadahna getol inget bae kula ge tah lamun subuh maca la ilaha illallahul malikul haqqul eta tong cowong biasa ti jam 4 kene tangga subuh geus maca eta
kesimpulan nama maut baik pas 17 Agustus maut kula nanya ke abah bah ini bakalnya dikuburnya di mana di itu di kuburan gede kan tadi dibarengkan di dia panjana iya nges nyaho bakal kuburan abah tadi dia tadi ulah di itu baik di kuburan gede kunaon emang di itu oh nu bagus iya Ki Amin bagus supaya di itu kacaangan kunyana seperti eta masya Allah. Nah nantak orang mau bisa apa dikubur deket Kanjeng Nabi di itu di Madinah kayak yang dipek-prekan saya ku Arab gitulah pada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah sebuah renungan baik jeng sebagai lawang-lawang sorga. Nah iya mah asli nah seperti etak masih kene Kanjeng Nabi nyaritakan lawang-lawang sorga nu sejena iya mah jang etak betah indung tea lawang sorga bapak lawang sorga wes kurni diangkat jadi wali Allah nak ngurusan indung nak sakitu. Nah iya almarhumah ibu haja mama akrab jengkula ayana naon kacilongok ngobrol bahkan manasik nage manasiknya nama hantar ke Mekah milu manasik terus ayana naon kaditu jadi kadedeleken be kadedeleken teh eta be ayana naon kaditu ayana naon kaditu masya Allah begitu ngadenge maot langsung kula diditu tahlil dimana di Mekah langsung ngirim doa. Nah iya nage orang doakan kahiji mudah-mudahan maut nak mawan iman Islam. Kedua sakabeh dosana dihampura. Katilu kuburana mudah-mudahan dilegakan. Kaopat sajabah dilegakan dicaangkan. Oge dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Di jero kuburna dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor kedua, urang doakeun keluargana, Haji Supari, putra-putrana, sadayana putra-putrina. Mudah-mudahan aya dina kasabaran, aya dina katawakalan, aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala, dibere kajembaran hirupna walaupun teu aya ibuna, mudah-mudahan sakumaha aya bae. Barokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir, urang kabehan mudah-mudahan dibere resep ibadah, dibere kuat iman Islam urang. Akhir hayat urang, urang kabehan husnul khotimah ketika urang menghembus napas bisa maca dua kalimat syahadat atau kalimatun thayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sakitu bae punten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.